الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا يتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا معه innahu kana abdan saku. Wa ataina sarang tasmasihkeun kami Musa ka Nabi Musa Alkitabah kana Alkitab At-Taurata tegesna kana Kitab Taurat Waja'alna sarang tos ngajantenkeun kami ku kana itu Alkitab hudan karena jadi petunjuk li Bani Israila pikeun Bani Israil li an la yattakhidu supaya yen henteu ngajadikeun itu Bani Israil min duni isalian kuri wakila kaanu diserahi urusan yupau widuna tegesna masrahkan itu Bani Israil ilaihi kaitu wakil amrohum karena urusanana itu Bani Israil wapi kiroatin sarang dina hiji kiroatmah wapi kiroatin sarangeta dina hiji kiroatma tattakhidu ari kecap tattakhidu aranjeun ngajadikeun bil paukoniah kalawan paukoniah dua titik di luhur diaimaan layat tahidu aya anu dina hiji qiraatma an la tattakhidu iltipatan karena jadi iltipat lamun an la tattakhidu mah jadi iltipat minal ghaibah ilal hitabnya tipatina makom goib karena makom khitab dan nyasa memena hudan libani Israil upami dibaca an la tattakhidu berarti aya il tipat minal goibah ilal khitab pa'an ja'idatun
Faan maka ari kecapan jaidatun neta jaidah. Wal kaulu sarang ari kaul mudmarun eta disimpan atau napi disumputkeun. Ya durriyata man hamalna ma'anuhin pisapin. Ya durriyata man, wahai anak keturunan Jalma, hamalna anuges mawa kami ma'anuhin sarta nabinu pisapinati di jero parahu. Innahu sayaktosna innahu sayaktosna ari Nabi Nuh karena eta buktas Nabi Nuh abdan sakur eta seorang hamba sakuro anu tukang bersyukur. Kasira sukri tegesna anu sering bersyukurna lana kakami hamidan bari muji pi jami'i ahwalihi dina sakabeh kaayaan kaayaanana itu Nabi Nuh alaihi salam. Tos linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Linuriyahu ya diantawis hikmah Nabi diisrokeun sareng dimirajikeun teh. Linuriyahu, linuria pikeun memperlihatkeun kami saura Allah hu ka Kanjeng Nabi min ayatina tina sapalih ayat-ayat kami tanda-tanda kekuasaan kami saur jalalain mah linuriyahu min ayatina te ay aja ibi kudrotina tegesna kekuasaan-kekuasaan kami anu menakjubkan anu hebat yaitu idopat sifat kana mausuk ae kudratuna al ajibah tegesna kekuasaan kami anu menakjubkan sakumaha disebutkan dina sawi kauluhu min ayatina litab'in bahwa min anu aya dina kecap min ayatina te litab'in fungsina pikeun tab'in aya min anu fungsina pikeun tab'in nundukeun kana sebagian ba'id dua bayin wabdadi pil amkina bahwa diantara fungsi harap jar ayano fungsina pikeun tab'in nuduhkeun kana sebagian ae linuriyahu ba'dho ayatina yakni kami
pikeun memperlihatkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad karena sebagian tanda-tanda kekuasaan kami sareng. Naon geuningan ungkapanana bet ungkapan dengan min ayatina henteu linuriyahu ayatina we atas bet aya litabid wa inna ma ata biha taqdiman li ayatillah justru yang sanyanyana Allah meredaksikan ungkapan tadi dengan min ayatina telinuriyahu ayat Allah memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan tapi sebagian dari kekuasaannya wa inna ma'ata biha ta'diman li ayatillah justru karena sikap takdim mengagungkan terhadap ayat-ayat Allah mengagungkan terhadap ayat-ayat Allah. Yani anna Muhammadan wa in ra'a mar'a bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad meskipun dalam peristiwa Isra sareng Mi'raj teh anjeuna melihat sesuatu yang luar biasa melihat sesuatu anu teu pernah katingal wa in ra'a mar'a jadi ningali sesuatu anu anjeuna geus ningali teh hartina ma tepi kentaphil begitu banyak apa yang begitu naon kacida seueurna naon anu ditinggal ku rasul eta ungkapan ro'a seperti ungkapan bima nil ta dina shalawat kan. Artinya engkau telah mendapatkan begitu besar apa yang engkau dapatkan. Hartosna ieu ge anjeun tos ninggal sesuatu anu naon seueur pisan anu katinggalnya objekna. Ternyata salah satu mujizatnya, salah sawias mujizat anu dianugerahkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad bahwa Allah masihan Rasul tiasa melihat sesuatu anu ku makhluk biasa mah teu ditinggal. Nya sapertos tiasa ningal wujud Jibril kamari kan diungkap. Wujud Jibril anu asli. Nya sapertos ningal naon nya kerajaan-kerajaan malakut samawa. Ya urang mangan saukur alam dunya unggul kan. Itu oge teu kasaksian kan dengan waktu dan tempat anu taringkup ku alam dunia rasul geus dugi ka alam malakut itu anugerah itu kan ngagambarkeun ro'a mar'a itu bahkan anjeuna dianugerahi sesuatu anu ditinggal ku anjeuna ayat-ayat tanda-tanda kekuasaan Allah minal ayatil adimati wal ajaibil fakhimah eta tafsiran dina ma'ra'a jadi anu di non anu ditinggal ku anjeuna teh minal ayatil adimah wal ajaibil fakhimah tanda-tanda kekuasaan Allah anu agung anu luar biasa kehebatan-kehebatan anu sangat menakjubkan dan menggiurkan membelalakan mata lamun urang bahwa justru bahwa ba'dun bin nisbati li ayatillah justru ayana ungkapan min ayat justru eta teh hanya sebagian
apa yang dilihat. Jadi saksanaos rasul dianugerahi sesuatu biasa ningal diperlihatkan ke anjeuna ro'ama ro'a wa in ro'ama ro'a, tapi tetap eta teh ngan sebatas ba'dun binisbati li'a yatillah, sebagian upami dihubungkan karena tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi ngan sebagian wajah ibi kudrati wajala il hikmati inkulta, namun ayat pertarusan seperti sekia cina inna mahuna yaktadi tabaido wa qauluhu ta'ala pi haqi Ibrahim wa kadalika naro Ibrahima malaku tasamawati wal annahu la tab'id. Upami aya pertarosan saperta sakieu. Oh, dina ungkapan ayat tadi upami nun